Kurang hayang jajan minta duit ka sahanya. Ka bapa wae jeung ka mama. Saya bagi dua tugas ya. Nya. Mane minta ka bapa, urang minta ka mama. Heeh. Salah meureun. Geus bae jeung mane ka mama. Oh, jangan satu. Mana nya mama urang, urang hayang minta duit, hayang jajan kumaha jadi pere. Oh, itu tuh aya mama urang keur hees, ngadon hees hayang minta duit. Ayo siap. Astagfirullahaladzim. Naon atuh jang? Mana minta duit hayang jajan. Duit teh duit eueuh, mama teh boga duit ah, jeung minta ka bapa mane. Manya atuh da kamari urang teh dibere jajan, ih. Nya mintana ka bapa mane ah, mama eueuh teh boga duit jeung ah, kitu ah, nyangus atuh. Mama boga induk teh kieu-kieu teuing. Hayuh minta duit teh anak ke bapa, hayuh minta duit, pusing aing mah. Aing mah kieu-kieu teuing, aing mah minta duit teh hese teh. Hese aing mah alah batan ih. Tapi teuing si Kemet meunang hasil moal nya, da aing teh meunang hasil euy. Oh itu tuh si bapak teh kada keur nongkeur cicing tuh di eta balong disampurkeun ah minta duit. Pak, minta duit. Ceu aing ge. Nah minta duit ka bapak imane? Ageuatkeun bae tuh. Ih, keun bae kumaha duit bapak mah kabeh geus diindung maneh Kemet. Aing, geuat teh minta duit. Ah. Bapak mah teh nyekel duit setepan geus dibawaan kabeh nu dina saku-saku deket selempak wae geus dibawa ku indung maneh. Ah, bohong. Heuh, bari na geus ca aing hayu jajan set teh atuh Kemet. Bae dah hayang yeuh. Jeung dibere duit teh mana teh tetep pake duit teh pake dicukur sawara teh dijabrik jiga tarasan set teh beungeut. Bae lah alus. Cuma... Alus-alus buku itu anjing. Ha, kasep. Nih siang era aku neta kikituanan pisan aja bis albatan mahaun dulu. Udah inung nato udah tuh di kokopri kubapanan tuh di. Tuh dicukur atau mana tetap bisa loba kutu. Yang cuma gawat minta duit. Oh wah bapak mata boga duit. Ek di galada aku mana teh di nasi lempak bapak. Erek. Ya, coklat tak kota. Ambo bingung tadi. Heeh, bari nagih juga ditu tah. Minta duit ka bapa di situ. Ku aing balado geura. Bae. Kalah kanya di mana? Ku aing di balado geura. Kumbung aing mah. Kalau pisan ai anak teh kalau kaceladog geuning. Anjing teh. Wah, aing kumaha ieu nya? Si Adul meunang kitu duitnya. Nah, mas Kemet. Hah? Menang duit teh ti? Bapak? Henteu. Urang jahan teh kumaha nya? Mana teh menang? Henteu. Korek pisan boga indung bapak teh nya. Heuh, kapanan? Aing ge tadi minta duit kalah dicarekan. Sarua kurang ge kalah kadon dicarekan. Nah, kumaha nya carana? Cang adukeun we. Hayu cang adukeun kumaha carana nya? Carana mah go goreng we sakali. Nanti go goreng kumaha kawan beungeut sia geus goreng. Nah siapa kalian kalah ngece? Emang siapa goreng nak celi rebing? Ngomong kalah kalah ngece. Gue cuma tong karut, cuma acara nak, cuma ngadukin we. Nyak nam, atur ya, atur ku kuring. Mane? Ka bapa tadi teh kuring ka bapanya. Kuring ka mawe, kuring ka ma, mane ka bapanya? Nyak. Sok buat, atur. Ih, nah geuning meni jadi asa kararesel tiasa sedang dibalik ah. Nah, di mana? Emang tadi duitnya? Wah, ya gerama si bapak teh jeng janda pirang gera naik motor. Ah, cuk sama mana? Ah. Bener. Anu bener. Bener. Diajak kuringnya malahan mah. Aku mah coba bapak mana nak? Teh kuku mah. Ih, mah tuh anaknya. Bener yo. Cina ulah dibejakan ka sasaha dibere duit ujang teh. Ulah dibejakeun ka sasa cenah ka ulah bejakeun ka mama da mama mah gendut cenah nu janda itu mah cenah geus begang cenah langsing nyebutna teh cenah mama teh gendut beke terus teh cenah penek deui cenah kitu nyebutna teh mamanya bapak mana mah gitu ah kurang ajar aye gitu mah ah bapak mana lah di mana ieu di balong tuh cik ya jong sampurkeun 6 suka aye keneh 6 tuh gawat mah tuh di situ tuh mana tuh jang ih jauh kene ieu teh tuh sok deung di situ oh itu tuh geus ka ciri tuh di bawah tuh balik pak aduh geus maneh tadi adi maneh ka dia teh ek naon di maneh minta duit
Lain lain minta duit. Di mana teuing bebengetan juga kitu. Si bener ya. Urang mek ngabejakeun, Pak. Tadi si mama jeung lalaki ka kebon sih ya. Naon? Si mama tadi jeung lalaki ka kebon ka ciri ku Ujang. Na mana ka di mana tadi? Kadi itu kapan tadi bere duit ku bapa anak. Jadi numpo mama keur tenon jeung lalaki ka kebon naik motor. Nu bener sia teh? Ih bener urang mah, tara bohong. Oh siapa anggih? Nya. Tapi si mama nama teu nanya. Hah? Teu nanya si mama. Teu nanya. Heeh. Peledak-peledak kitu. Di belah mana? Tuh di belah ditu tuh. Hah? Tuh di belah ditu dah aya motor hideung dah. Aya motor hideung? Nya. Oh, si Kuprit bener sia teh. Bener ya deuleuh banget aing. Nah, emang banget aing banget nusok nggak bohong, hantu. Pan he, banget sih mah banget bohong, aja banget waduk, banget tai sih mah. Cih, atuh kalah ngete. Nuh bener sih teh. Bener tuh, deg terpercaya sama sampurkan. Kuai mau dibayar jajan salilana sih mau ngawaduk ya. Ih, jung sampurkan ya terpercaya kau Ujang mah. He. Gimana tuh yap? Ya apa tuh? Yap buat nam. Nam. Mana Jang? Tuh. Ini sudah buahnya. Buahnya. Ya pi menjong sampurkeun ya. Lah moal bisi carekan. Kalau dicarekan kena. Tuhnya bukan mah dideu. Bisi pajarkeun teh maneh nu ngadunya. Ngadunya geus bebeja ka mah ke. Menang bobodo maingnya. Ih. Mana sih teh? Tuh. Hah? Tuh. Ah itu sorang aneh sia kupret. Geus balik meureun jaluna. Hah? Geus balik. Heeh. Ka SPNS aja jeung bapa. Cek abi mah nya kasep kene bapak lah. Heeh. Mesing bapak beke ge. Eh sia mah kapalak-kulak kitu. Geus atuh jeung maneh guat mah jadi saksi sia teu guat. Wah, jug wae Ujang mah kena disalahkeun. Hah? Eh sia di mana? Di dieu wae nungguan. Ih, sia mah kupret teh geus atuh aing ka ditu. Heeh, jug. Ah lebok tak kunyuk, karut karulut teh jadinya ka gue aing mah teu nguruskeun. Tah si Kemet. Met. Oh, geus tugas nak. Geus, sukses. Sukses atuh. Heeh. Sarua kuring ge sukses. Cuang deuleuh tuh garulut garulut jadinya. Heeh. Tetong ting urus resep gerak. Resep juga jadi ring tinju juga. Heeh. Ring tinju jadi nu. Alus bener. Heeh tuh. Jadi ting ting kok tuh. Tuh ting cuang lalajo di dieu. Lalajo di dieu. Blah, eta gra. Hai, mustahil. Tuh. Hmm. Alusnya maneh teh. Alus apa aing mah? Golis langsing deui. Geus alabatan boga bebengetan jiga Meriam Belina bae set teh. Heeh atuh. Ih, aing mah geus cicing na aing maneh teh di mana geuning mana awewe pirang aing geule, geusan saha. Awewe pirang ti mana aing maneh? Maneh teh jeung lalaki cenah hideung jangkung badag. Ah. Uyuhan mending kene aing pendek-pendek genan ganteng seteh. Gaya. Mana sih mana? Aing mah cicing ngejedog di mah. Nah terus di mana aing mana tadi mau motor jeung awe pirang. Terus di mana? Hah? Awe pirang sih sok ngawaduk kitu. Ih, betul tuh tadi cek si Dede, si Ujang. Aing mah ngejedog ti tadi genan di balong apan keneh nyaburutan jukut. Oh, bener. Oh. Heeh. Cek si budak teh nya cek si Ujang nu leutik si Dede cenah mah cenah itu bapa cenah ujung awe pirang geulis langsing cenah kerek ge nyane tadi aya nu bebeja budak sarua eta nyebutna kitu maneh teh keur ulin cenah jeung lalaki kabalongkeun cenah. Ah nu bener hanteu urang mah tadi ge cicing teh ka mana-mana boroni jeung lalaki di mah ge pagawean terus anggot teh mimiti teh minta duit minta dibere kurang teh da weh. Ayo geus kadua kali kena teh datang deui eta nyebutna teh maneh karena keur ngeladag cenah. Ih. Apa heuh tadi geuna heuh lanceunna ngan duit ka urang? Heh. Heeh ngan kuing teh bere da eueuh duitna cen teh jang beuli beas teh eueuh. Boroning mere jang jajan. Ah, berarti aing diadukeun ieu mah. Ah, heeh bener ieu mah jigana barudak dijanjian ngadukeun urang. Ieu mah kudu diteangan si kunyuk. Oh, gara-gara tadi bere duit jadi kalah kabar ada miki. Tunya ieu bibiran. Aing teh mah jong karangan ieu. Eh, itu budak mah tuh.